Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Para bapak miwa para ibu anu sami-sami cinta kana ilmu, sabada urang sadayana ngarengsekeun al-muraqabah, rasa diri diawasi ku Allah Subhanahu wa taala. Maka diantawis sifat oge karakter anu kedah dipimilik ku jati diri kaum muslimin, malihan ieu sifat anu sering diungkapnya dina Al-Qur'an oge dina hadis Nabi alaihi salatu wassalam. Bahkan sifat ieu dijelaskan dina sabaraha ayat sebagai ahli surga. Nah, nyata at-taqwa, ya ketakwaan. Dan disebut takwa, nah upami ninggalkana bahasa, ya. Jadi tawak teh tinu waqayati wiqaya. Wiqaya teh hartosna tameng atau benteng. Jadi takwa disebut takwa teh, jadi manehna atau eta jalma teh nebihan, ngajauhan atau ngajaga segala rupa perkara anu matak jadi bebendu ti Allah Subhanahu wa taala. Ya, kunaon dijagana, ditamengna, diriksana nyata ku kataatan. Ya, jadi urang sadayana ngalakukeun kataatan teh sebagai upaya oge ikhtiar dinu ngajaga segala rupi bebendu ti Allah taala nyata adabna. Eta secara bahasanya disebut takwa. Napun secara istilah ya kaidah anu masyhur anu viral nyata imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Laksanakeun sagala parentah Allah oge nebihan sagala wagelangan. Nah, jadi eta panginten makna secara umum. Jadi jalma nu takwa teh jalma anu ngawujudkeun sagala rupa naon anu diparentahkeun oge sagala rupa naon anu dicaram ka manehna. Nanging pami ninggal kana bahasa mah nya lugoh, jadi takwa teh tadi eta ngajadi atau ngariksa, ya, ngajaga diri tilu sagala rupi anu matak meunang bebendon ti Allah taala. Ta carana naon? Ku kataatan. Ayat nu ngajelaskeun takwa seueur pisan ya. Ari antawisna dia nyantumkeun aya sabaraha ayat dina Al-Qur'an. Ini bagian terkecil. Nah, sesama serpisan tapi 5 ayat dia. Nah, insyaallah secara umum tiasa ngawakilan karena ayat-ayat anu sanesna. Tanu kahiji nyata Imam Nawawi nyutat ayat ya, nyata surat Ali Imran ayat 102. Surat Ali Imran sanes Al-Imran pami Al-Imran pami Ali Imran kulawarga Imran. Nah, jadi ayat 102 ieu nuduhkeun urang wajib ngawujudkeun katakwaan sa takwa-takwana sabener-benerna. Qala Allah Ta'ala ngadau a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ayyuhalladzina amanu ya jalma-jalma nu ariman ittaqullaha sok aranjeun geura takwa ka Allah. Sanakeun parentahna tebihan sagala anu diwagel ku anjeun. Haqqo kalawan sabener-bener tuqatihi anjeun takwa ka Allah. Nah, jadi di parentahnya, jadi urang ngawujudkeun parentah Allah anu
luar biasa seunanya. Yang kitu ge wagalan-wagalan Allah anu luar biasa nah memang kedah serius. Jadi tetiasa setengah-setengah gitu nya. Komo dina wagalan Allah tetiasa. Ya ninggalkeun nu di wagal ku Allah teh asa pali heula setengah heula we panginten 3 parapat heula tetiasa. Ya kedah sadayana. Ya jama kan diharamkeun ya. Segala rupa biasanya pami wagelan itu lebih ketatnya. Daya ninggalkeun wagelan samampungna daya. Wa ida nahaitukum anhu fajtanibuh ya, lamun kaulang wagal ngalarang nyaram kana hiji perkara bahasana ge ya, pantahu ya nu atuh sanes mah fajtanibuh tinggalkeun sakabehna. Jadi jauhan jauhna ya jalma biasa minuman kerasnya minum mao sabotol gitu. Rek tobat can bisa cenah kudu ninggalkeun sabotol mah rek sagelas we heula nuntut ya. Jadi kedah nyawayana we eta. Walaupun mungkin awal-awal dampakna berat ya. Jalma biasa korupsi, biasa riba, biasa nipu, cuari ditinggalkeun mah cenah urang di mana gawena menang hartana karek bisa satengahna 3 parapatna tiasa. Kedah sagemblengna nya, kedah sagemblengna ya. Ya kaum ibu sami ya diparentah ku Allah nutup aurat kedah sagemblengna. Tong sapali ka masjid make tiung make kaos kaki nya alhamdulillah saya. Tapi lamun aktivitas sapopoe meuli tarasi ka warung meuli tahu ka pasar ukur nyampai we da komo urang mah geus kolot cenah lah moal anu nempok meureuneun tiasa ya. Jadi sama itu tiasa ya. Mun ka acara-acara pengajian wah nika nutup aurat teh nya. Mun ka pasar ka di lemur mah ka sawah meureun nya kebon bisa. Tempat kerja harus sama ya. Nutup aurat ya aurat isi di mana ka mana sadayana aurat kecuali raraina jeung 2 telapak tangan. Sampean pangintennya bitis, punduk, rambut. Nah jadi itu tiasa sapali kedah sadayana ya, kedah sadayana gitu. Keur salat mah kadang make tiung di mukenaan naon deui di sajadahan rika makanana ge nu mahal nu alus. Nah, di luar salat justru anu bahaya mah di luar salat ikhwan. Di salat mah insyaallah meureun nya komo salatna sorangan moal aya nu ningali meureun kajabi Allah Subhanahu wa taala. Tapi pami di luar salat ka pasar, ka mall, ka jalan, ka sakola kan seueur nu ningali, seueur godaan tantangannya harusna lebih ketat. Mata sebagian ulama geuning aya nu ngawajibkeun cadarnya eta panginten lebih kehati-hatian ya. Anu salat mah teu meunang make cadar haram hukumna teh. Nah, kenapa kadang sakebagian di luar salat wika ditutup semuana. Bahkan wika ngawajibkeun pakaianna teh wajib warna hideung. Nah, kenapa warna hideung kan tidak menggoda mencoloknya. Ya, beda jeung warna pink, warna kuning, warna ungu kan eta daya tahan. Nah, jadi pika aya nu kitu ya. Pika aya nu kitu sebagian ulama. Walaupun naik urama kan teu dianggonya tetep aurat salat ya sami aurat di luar salat, tapi kan tetap secara umum kedah tiasa ngajagi nutup secara benar gitu. Atau kapungkur anggota persisi kapungkur mah mun aya persisi nu teu di kaos kaki itu bisa ditegur
bahkan bisa dipecat ke anggotana. Tapi pami ayeuna Masya Allah seuring sok sedih gitunya, itu anggota simpatisan asa aya bedana gitu. Nah, jadi kanten dorongan zaman pangintennya anu tos ayeuna bentennya gitu kan. Pengaruh-pengaruh nu luar biasa. Jadi eta ngawujudkeun katakwaan teh nya. Jadi haqqatu qoti kudu bener. Sagemblengna serius itu kan tekengeng ya. Soleh di satu sisi tapi di sisi lain teu soleh. Nah, kedua bertakwa sesuai dengan kemampuan. Jadi kemampuan orang nalika ngalakukeun parentah Allah nebihan wagelan teh kan benten-benten pangintennya tamata jadi engke Allah menuntut karena kasanggupanana pangintennya salat ya kan aya nu sanggup bari ngadeg abi teu tiasa cenah teu kuat cangkeu ieu gadua samurat nya bari cali. Nah bari cali kitu tos bener ngalakukeun kataatan ngan mampuna dugi ka cali pangintennya. Jadi itu sama bersedekah ya atau saum pangintennya anu pokok makan saum teh nya wajib gitu kan sunnah tapi upami teu mampu karena gaduh panyawat gitu kan karena fisikna lemah ya berarti anjeunna mampuna misalnya ku cara diqadha ya atawa mungkin ku fidyah gitu kan eta ge sama. Amatak di dia di surat At-Taghabun ayat ke-16 Allah taala ngadau fattaqullaha mastata'tum maka sok aranjeun kudu takwa ka Allah kudu sieun ka Allah mastata'tum sa kamampuan anjeun. Jadi sa kamampuan teh maksudna sa maksimal. Ieu macan maksimal geus ngabela diri da abi mah mampuna sakieu. Urang teh mampu ya mere 1 juta teh gitu kan. Tapi mere 100 mere ngabela diri da abdi mah mampuna. Jadi sebut mastata'tu mah sakamampuan anu geus maksimal. Geus puncakna eta disebut tah. Lagi kemampuan orang kan beda-beda sok urang bisa teu kataatan urang sesuai jeung nabi, seperti nabi. Nya akan bisa ya, akan bisa. Tah berarti atuh kumaha ukuranna nya semampuna urang sebagai manusia biasa. Jadi ulah kieu, jadi ulah urang naon ngabela diri pangintennya padahal mah urang teh mampuna teh 5 kilo gitu nya. Tapi urang karek 1 kilo geus eureun. Nah, terus ngabela diri gitu kan. Da abi mah mampuna padahal urang teh mun maksakeun mah bisa. Nah, jadi kada ya mastata'tum teh ulah difahami sekemampuan dina hartos urang can maksimal. Tak nu pas mah istita'ah teh samaksimal mungkin. Jadi geus ngetrukeun sagala kemampuan. Nah, nya eta duwi ka dieu. Karena kan tingkatan orang beda-beda. Nya dina kesabaran, dina ketangguhan, dina kekuatan gitu kan. Tak keuning aya hadis nabinya, mukmin yang terbaik itu mukmin yang kuat. Ya, al-mukminul qawi. Mukmin yang kuat itu lebih baik dipikat cinta yang lebih dipikat cinta ku Allah tibatan mukmin anu lemah. Nu kuat kan boh kuat fisikna, kuat imana. Beda anu lemah berarti mukmin teh. Lemah fisikna, kesabaranna lemah, teu kaopan eta kan sarua. Tapi eta ge nya pami dibandingkeun jeung nu kuat tentu jadi di nu kadua Imam Nawawi ngadugikeun ayat At-Taghabun sebagai dalil ya urang ngalakukeun parentah Allah teh ya tidak harus sama itunya dengan level nabi para sahabat bisi itu ya tapi sesuai dengan kemampuan panennya maka Allah mengukur eta kemampuan eta. Ikhwan fiddin wa imani wa rahmatullah dua ayat ieu intina ngajelaskeun ka urang sadayana indina ngawujudkeun katakwaan teh memang kedah serius gitu ya. Biasa heureuy setengah gitu nya. Siga urang kana dunia lah serius.
tara pernah heureuy kana dunya mah nya komo pi bagjaeun pi untungeun mah ditayang rek panas tiris rek hareeng rek asup angin oge indit kana dunya tah kitu meureun siga kitulah nya naik kana akhirat makan sok lolobana kana akhirat kan tanaga sesa ya. Waktu sesa jaranglah pengajian jam duha aya pengajian duha waktu na hari libur sok aya pengajian duha poe Senin tahun perebot teh ngopong pindahkeun ka waktu duhanya kan jarang kan kenapa karena waktu-waktu eta itu waktu kerja ya waktu neangan dunia ya pasti lamun dibentrokeun korban eleh akhirat mah nya tah kitu meureun nya kitu tah kurang memilih pengajian teh di akalan kenapa hari Ahad nah karena kan hari libur ya kan eta ge waktu duha nya beurang seutik mah geuning karasa ku urang wada duhur mah nya si urang di PC panitia pengawasan sabaraha kali mundurkeun waktu teh dipajukeun asal mah kahiji Ahad kahiji alusul cenah ibu-ibu terutama cenah aya Ahad kahiji mah atuh da seueur uleman cenah abi teh pindahkeun ka Ahad kadua geus hayang pindah deui Ahad kadua teh nah jadi sok lamun pangajian Ahad kahiji ibu bada duhur pasti eta teh dikritik aya ulama kan ulama biasana kahijinya Ahad kadua ge anger we teu leh nah jadi ieu pangintennya jadi memang pami urang terus terangnya supaya selalu terang terus karena diri aduh memang rada abotnya karena dunia mah urang serius tapi kana akhirat mah urang hareha padahal untung nate luar biasa ya wal akhiratu khairu wa akhirat mah leuwih hade leuwih kekal nya adiantawis wujud katakwa bentuk katakwa naon bentukna contona realna gitu kan realna teh diantawisna naon kedah ngedalkeun ngecapkeun kalimah-kalimah anu sadid anu benar anu jujur nah, jadi ciri takwa teh eta ya, jadi naon realna kenyataanana kudu ucapan anu bener sesuai sareng fakta sesuai nu diomongkeun kenyataan ya ayyuhalladzina amanu taqullah ya jalma-jalma nu ariman sok anjeun takwa ka Allah tadi dia mere contoh kan takwa teh umum kan banyakannya baik kaitan sareng perbuatan lisan perbuatan hati ikhlas tawakal itu kan bagian takwa ya kemudian juga anggota badan itu kan ya memberi dengan tangan itu membantu orang datang ke masjid thalabul ilmi kan banyak cuma di dia Allah maparin hiji contoh diantos kabage katakwaan teh wa qulu sok aranjeun ngucapkeun ngedalkeun kaulan ucapan sadida anu lempeng saja nu baik ya jujur teu ngabohong ucapanna lemah lembut tidak mencela tidak merendahkan sadid nah jadi antawis wujud katakwaan teh ucapanna teh benar sadid kaulan sadida ucapan nu benar ucapan anu jujurnya itu kan sesuai dengan kenyataan ya. Kan loba jama katipu ku ucapan ya nyarita mah A tapi fakta B janji nama rek A B C tapi faktana D E F itu kan dengan apa orang tertipu ucapan mata ke poe kiamat ya ketika jama dihisab mun aya mah meureun ditanya ku penyidik gitu ya itu anu menjawabna lain bibir lain lisan lisanna dikunci ditutup ya
supaya tengah jawabna lisan mah bibir mah lambai mah osok ngabohong, pandai bersilat lidah. Ya, tak dikunci al yauma nakhtimu afwahihim. Kami ngunci ala afwahim karena sungut-sungut dikunci. Tanu kan nyarita mah anggota badan anu sanes. Ya. Jadi kan banyak orang tertipunya gara-gara ku lisanna. Padahal taqwa, zaman taqwa mah anu ucapanna benar. Walaupun mungkin yang pahit katarimanya. Ya. Teu sadayana urang ngomong bener, urang ngomong baik, kan cantang tuh anu narimana nganggap eta benar. Kadang dampakna teh suudon ka urang salah sangka katarimana pahit. Mata kena Islam mah sok sanajan dampak tinu ucapan hade mere pangaruh nu goreng ka urang tetep kudu istiqomah. Qulil haqqo walau kana murran. Ucapeun nu bener. Ngomong teh sing bener sing jujur sok sanajan eta teh pahit karasana. Ya, kan nyarek jalma anu teu biasa mah, nyarek anu biasa salah dilempengkeun ku urang nu asalna bengkok kan teh teh dampak malih ka urangna teh sagala tuduhan, hinaan, cercaan. Siga nabinya nyarek kebiasaan jahiliyah anu tos ngadarah daging nu berabad-abad. Anu teh kan dampakna luar biasa. Ya, eta mah resiko. Ya, jadi sakapeung memang keur ya ngawujudkeun kahadian teh harus aya resiko. Qaulan sadida wa qulu qaulan sadida. Sok aranjeun ngucapkeun ku ucapan anu hade anu bener nya itu ulah naon dusta bohongnya geus lumrahnya urang kebohongan teh geus tos lumrahnya tos biasa. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah, naon manfaat balasan ti zaman utang aya buruhna aya atunya. Jadi Allah nyiptakeun alam dunia teh lain dinu kaayaan sia-sia tanpa manfaat tanpa guna. Sagala ge aya manfaatna aya gunana. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibun. Kami nyiptakeun langit jeung bumi jeung sagala nu aya eusina teh lain dinu kaayaan laiba atau laibin. Dinu kaayaan kaheurian. Abasa. Apa hasibtum annama khalaqnakum abasa? Nah, cek ala teh nya. Nah, aranjeun nyangka cenah kami nyiptakeun aranjeun teh sia-sia kitu wae tanpa guna. Henteu. Ya, Allah nyiptakeun sagala rupa teh penuh dengan hikmah. Ada tujuan yang luar biasa. Kalau buat Allah nitah, Allah nyarek teh aya eta teh. Moal haratis ikhwan fiddin. Aya buruhna. Aya takatakwaan teh naon buruhna di dunia. Di dunianya isyarat malah tong ditampi, tong diobrolkeun lah nya pasti eta mah. Tadi dunia teh jaminu taqwa teh bakal dipaparin dua keutamaan, dua anugerah terbesar. Kahiji jalan keluar, solusi tinu setiap persoalan. Kedua rezeki anu tadi kira-kira, tadi sangka-sangka. Karena eta hirup teh nya pasti persoalan ayahnya, masalah ayahnya. Nalika urang boga masalah, kan meureun urang butuh teh jalan keluar kudu kumaha ieu. Ya. Nalika masalahna tuntas, jalan kaluarna tos ayahnya, tapi lamun rezekina telat wae, rada bingung keneh nya. Kitu mah jalan keluar beres, persoalan beres, ujug-ujug datang rezeki anu teu disangka. Eta kan luar biasa. Eta teh bisa diraih ku urang ku taqwa. Jadi dalam surat At-Tolaq ayat 2 duwi katilu, ayat teh di tengahnya ayatna teh. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasibu. Wa man jeung sahaja may yattaqillah anu taqwa ka Allah yaj'al Allah baris ngajadikeun maparin lahu ka eta jalma makhraja. Makhraja jalan kaluar.
hirup ikhwan fiddinnya dari dunia tempat masalah. Jadi moal aya jama hirup di dunia hayang bebas. Hayang tenang hirup teu nyieun sorangan di lemur di gunung yang celing. Anggar masalah. Penting lapar jam 10 neangan martabak jauh pindah dewe ka kota tuh. Ya. Jadi anggar. Jadi nama hayang niisnya nyeun pila di kampung teh nya. IT isting masalah deh. Nah, jadi nggak ada orang hidup bebas. Tinu masalah karena diri, masalah ke keluarga, tetangga, dakwah, masyarakat, negara, terusnya. Ya emang gitulah Allah nakdirkeun manusia. Laqad khalaqnal insana fi kabad, kami nyiptakeun manusia tinu kayaan kabad teh dina penuh keluh kesah, peluh kasusah. Jadi memang manusia tercipta dinu kumanya kasusah we. Ngeluh gitu loba kasusah. Mata kalau aya jelema teu pernah susah lain jelema, sato ikon pinuh teu boga kasusah. Itu kan Allah kabad. Jadi kabad teh kasusah, keluh kesah. Mata nalika urang aya kasusah beres datang deui nya. Tanggal hiji gajihan atau saminggu stres deh gaji geus beak gitu kahayang aya aduh nginjeung deui nganyuk deui tanggal 20 stres ya kumaha mayar itu nagih deui nya gitu ya ayeuna datang gajihan bayarkeun beak deui nganyuk deui ngan kitu kahirupan ya beres nganyuk ieu aya anjukkeun nganyuk deui bayar ieu aya ieu nganyuk deui. Baheula mah diririweuh ku budak garede boga incu ku incuna anakan deui ku uyut. Ya, sok saha nu teu riweuh. Ti leutik urang hirup nepi ka gede nepi ka aki-aki, nepi ka tilu aki, nepi ka uyut datang. Ya. Diririweuh. Cisno 2 aja ya kurang pensiun nya, cicing mah ceuk urang mata peuna. Komentar deui da, dibutuhkeun bener. Oh pensiunan pejabatnya, ya taina mah geus tenang, geus nu doa jitanya jadi petani baca di lembur lah. Mikiran we polisi lieur cenah ieu. Ayeuna aya kasus kan dipinta deui pendapat, ngal poe kan mere komentar. Mikir deui, ngemut deui gitu. Itu aya beres nih kehidupan. Ya. Jadi geus jadi presiden. Terus mungkin pensiunna presiden, kumaha carana budakna hayang jadi presiden, mikir deui teh. Tah budakna supaya punya kedudukan terus ya. Jadi enggak ada orang selesai tinu dunia. Tah lamun pikiran urang, pola pikir urang diketrukeun ke dunia rugi. Da sarua capena sarua nya. Tapi dampaknya kayak beda. Lamun urang hanya sebatas untuk dunia ngemut teh, ya berarti di dunia beureun balasan teh di akhirat kosong. Tah matak aya sarua capena sama sarua riweuhna, mending we diririweuh ku agama. Nya, mending bari ngurus umat, mending bari berbuat kebaikan kepentingan da sarua riweuh sok. Sama kan? Stresna sarua teh. Nu ngurus dunia jeung ngurus agama, ngurus akhirat. Kan capek sarua ya kan. Boting leuwih capek sakapeung mah nya. Tah mun sarua riweuh, sarua susah, mending we ngurus akhirat. Da oge moal maksud dalam arti moal ngahare-harekeun, moal diantep ku Allah ge nya diriz wa may yattaqillah. Saja manut takwa ka Allah. Kan dakwah teh bagian tinu takwa ka ulang ngajak ka batur supaya batur bener. Urang nyarek ka batur supaya batur ulang ngalakukeun. Nya kan sarua resiko, capena sarua, lelahna sarua nya. Ya ja'allahu makhraja, Allah mere jalan ka aya. Jadi ulah hariwang setiap persoalan aya jalan keluar. Eta mah tos sunnatu kalem we, ulah terlalu panik, ulah terlalu tah ieu ngabangun bingung ieu wajib teh nya. Aduh, ge bangunan ieu
Jadi anggaran geus rek beak, buat geus beak kitu ye. Nu arasuk can aya wae kalem we antepkeun mah. Da ieu mah nu alok lain urang nya. Urang mah ukur ikhtiar upaya. Aya upaya kan itu nya. Kan ngadegna baheula ari salah. Ari salah eta kantor PD Persis masih. Itu kan usaha taman teh dikritik ketika ketua PD teh ku para tasir. Usaha bawanian ieu ngabangun nya nepi ka anggaran miliaran boga sabaraha. Boga sakiasa 50 juta sabaraha. Kumaha tuh akeun bae dan nu alok masjid mah ya gedung mah anu beres tuh walaupun ngabereskeunna sanes anjeunna kan nyata Ustaz Anwar sabadana beuting teu beres kurang kan bae nu bereskeunna mah oke cenah malikir tah para pemudanya keur ka nu penting mah urang mere pondasina mere semangat mere PR tah kudu dibere PR ieu nya berapa budak-budak urang teh sugan malikir. Kitu mah eueuh PR sok. Masjid alus, madrasah alus. Ari orang teh hare-hare kan. Coba pami madrasah can beres masjid ge bangun. Misal urang geletuk maot. Budak urang teh mikir, aduh heueuh nya euy. Baheula si bapa ieu ngabangun can beres ya. Manya teh dibereskeun mikir ke teh aya payah lain sebagainya. Jadi itu kalau tadi siga eta geunang aki-aki teh adinya aki kolot kan nu dia menanam apa pohon kurmanya anu naon jadina ya bertahun-tahun gitu kan 5 tahun genep tahun bahkan 10 tahun karek buahan tapi anjeunna tos wawanianan melak ya pohon kurma anu mungkin moal kalah hasilna kan gitu secara logika mah urang ngabangun masjid ngabangun madrasah bari urang geus kolot naon keur urang can tantu kapake ku urang nah, tapi isu kan dengan kecerdasanana nya urang seueur nampi kahadean ya nepi ka urang nyaman beribadah nyaman taat di hiji tempat teh kan lain meunang ngabangun urang teh bukan hasil jasa urang teh ikhwatu iman nu babantos secara fisik dari masa mere harta mah teu boga fisik tiap hari tiap waktu insyaallah jadi jariah eta teh jadi can kata bumi teh poe kiamat teh saksi tah nu tihang ieu mah cenah ieu nu ngecorna teh Pak Darwin gitu kan itu Pak saha kan jadi saksi kata nyarita na poe kiamat jadi kedaya kontribusi ya teh tiasa ku harta ku tanaga ieu mah harta henteu tanaga henteu ngimut henteu hare-hare we masyaallah ieu bakal dipertanggungjawabkeun dina poe kiamat kunaon maneh beut ngantep tah masjid kaula nalika dibangun hare-hare nah gitu kan aya pertanggungjawaban dina dinten kiamat kadua wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib Allah maparin rezeki ka manehna di jalan anu teu disangka rezeki ti Allah ujug-ujug tiba-tiba siga si aki tadinya kan teu niatna mah teu hayang dibere nya karek nancep tangkal korma karek nancepkeun geus dialungkeun teh sakantong emas geuning dibere ku raja teh tah kieu cenah sakantong emas luar biasa karek nancepkeun geus diburuhan padahal mun nungguan buruh tinu tangkal korma saberapa puluh tahunan nya ieu mah karek nancep terus kenging buru kan bahkan 2 kali merena ge tah padahal korma mah tangkal kalapa jadina satahun sakali mah 2 kali tah berapa banyak orang yang berbuat baik ya untuk orang lain tapi dibales nama tinu lain ya tinu sa eta wa yarzuqu min haitsu la yahtasib teh maparin rezeki di jalan anu teu disangka-sangka teh eta tidak banyaknya sebagainya. Takwa adalah karunia terbesar. Masya Allahnya surat Al-Furqan 29 in tattaqullaha lamun anjeun bener-bener takwa ka Allah yaj'al lakum furqana pasti Allah bakal ngajadikeun ka aranjeun furqana furqan teh pemisah ngabedakeun aya nu bener aya nu salah jadi dibere naon semacam benteng tina dirina aya nu sae aya nu awona aya
Jadi moal ngahiji, moal daek ngahiji ya. Jeung muawun. Wa yukaffir ankum jeung Allah ge baris ngahapus ti aranjeun sayiatikum dosa-dosa aranjeun wa yaghfir lakum jeung ngahampura lakum pikeun aranjeun. Wallahu jeung Allah dzul fadlil adzim, agaduhan karunia anu agung. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah, tetap ini sabaraha ayat kaitan sareng bab takwa. Karena lebat biasa patas kana hadisna nya. Ternyata manusia yang paling mulia. Tentu ya orang manusia itu sudah mulia bunya para bapak, walaqad karramna bani Adam. Saestuna kami geus ngamuliakeun bani nganu paling mulia saha? Nu termulia. Manusia sendiri itu mulia, nganu pangmuliana saha? Ya, sahanya lamun dianggap secara identitas mah. Maka tah hadis ieu baris ngawaler ka urang sadayana saja manu unggulna pangmuliana ya. Bahkan leuwih mulia tibatan para malaikatnya, para malaikat. An Abi Hurairah ta katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qila kantos taros ya Rasulullah wahai Rasulullah man akramun nas saha manu pangmuliana. Cerdas sahabatnya ikhwan fiddin sahabatna paminaros teh tara anu awon, tara anu biasa-biasa. Paminaros hiji perkara teh pasti naroskeun nu luar biasa. Saha nu pangmuliana beda jeung saha jalma nu mulia eta mah standar lobanya, tapi nu pangmuliana ya Rasulullah naon amalan nu pangutamana itu aya jarang. Ya Rasulullah naon amal nu utama tara tapi nu paling. Jadi sahabat teh ingin dirina teh boga amal teh nu paling hebat. Jadi jati diri nu paling mulia. Katingalina patarosanana. Saur Nabi atqahum nu paling mulia lamun karakter nyata nu paling takwa. Inna akramakum indallah atqakum, nu paling mulia di sisi Allah mah nu paling takwa. Nah, jadi Nabi ngajawabna sifat, karakter kan lebih umum eta manya. Tapi mungkin sahabat narosna sanes eta gitu nya. Seolah-olah hayang kana ciri kana orangna. Faqalu maka aranjeuna tumaros deui laisa an hada lain sanes eta cenah Rasulullah nas'aluka anu ditaros ku abdi kasal kusim ku kami ka anjeun teh sanes eta maksudna da eta mah abdi ge tos terang atuh saha nu pangmuliana pasti anu pang taqwana. Maka ku Nabi diarahkeun kana identitas anu asalna mah sifat karakter nu pangmuliana teh anu pang tah nama contona saha nya kudu aya contoh ya supados gampang niruna. Lamun zaman nu pangmuliana itu kan maka lamun dilihat dina jalur naon nasabnya bisi sahabat teh pan naroskeun diwalar ku Nabi nu pang takwana oh sanes eta tabisi pertarosan sahabat teh mulia di dieu mah dina jalur nasab. Maka manusia anu pangmuliana dina jalur nasab teh saha? Yusuf, Nabi Yusuf. Hiji Nabiullah, anjeunna mah nabi. Aya zaman nu paling mulia tibatan nabi. Wah, kan begitu. Ya. Jadi teu aya jalma anu mengungguli nabi mah. Semua itu di bawah nabi. Nabi mah teu kudu diajar. Ya, Nabi mah langsung narima wahyu ti Allah, langsung pintar eta nabi. Ya, otak moal aya jalma anu leuwih mulia. Otak nabi mah anugerah ti besar, anugerah besar. Ya. Nabi mah kan maksum dijaga, dibimbing. Salah saeutik arahkeun. Tah nabi nu mulia teh saha? Dan dia mah Nabi Yusuf. Kenapa Nabi Yusuf? Ibnu Nabilah. Karena dia putra Nabi Allah. Putra saha? Yakub. Nabi Yakub kan nabi. Ya. Anjeunna nabi,
putra nabi oge ibni nabiillah, putra deui nabi Allah. Yakub putra saha? Ishak. Tuh berarti bapana nabi, akina ayeuna ibni Khalilillah. Ari Ishak teh putra Khalilullah. Saha Khalilullah teh? Kakasih Allah ya. Nah, jadi lamun ninggal nasab ternyata nasab anu terbaik mah saha? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf putra Nabi Yakub. Nabi Yakub putra Nabi Ishak. Nabi Ishak putra itu anu terbaik. Ok aya teu siga Nabi Yusuf moal aya ya. Ya paling kaselang lah kayaknya di nu ayana ge mah walaupun ujung-ujungna ka nabi tapi kan kadang aya selang kaselang. Nah, jadi upami ninggal jalur nasab mah Nabi Yusuf. Di samping Nabi Yusuf ge punya ketampanan. Tuh, nya kakasepan. Katiluna punya jabatan. Sok naon paling dipikahoyong ku jalma Evan Fitin. Ya, kan turunan anu sae. Ya, tampan, kasep, rupawan. Kadudukan eta. Ya. Keur mah bageun, beunghar, ya, kasep, ada sanu teu hayang atuh. Ya. Kan eta nabi kedudukan aya, ya. Itu kan jadi pejabat kan. Penasihat raja bahkan jadi menteri. Nah, ekonomi mana namanya mengendalikan harta, mengendalikan ya, ekonomi lah di zaman kapungkur namanya kan itu. Oh, jadi terus bapana Nabi Saloleh. Tak lamun ditinggal karena nasab ya Nabi Yusuf. Tapi kekeh lain eta can dimaksud. Tapi alhamdulillahnya Nabi cerdasnya. Sebenarnya Nabi teh apal maksudnya ka mana nya. Tapi ku Nabi teh langsung jawab teh mungkin ya jadi ilmu keur urang. Jadi ilmu keur urang. Faqalu anjeunna tamarus deui. Laisa an hada sanes eta cenah nasaluka anu ditaroskeun ku kami ka sarira teh. Tak mungkin sahabat teh lebih ingin detail, ingin spesifik siapa orang terbaik di kalangan ayeuna meureunna nya. Pami mah kan zaman dulu nya, Nabi mah kan sudah masa lalu. Jadi maksudna anu hoyong anu ayeuna saha cenah ieu nu panghadena teh. Tah ayeuna. Jadi Nabi ngahaja dibawa heula ka mana gitu nya, ya supaya pengajaran ka urang. Ya, ayeuna kan urang apal oh Nabi terbaik teh secara nasab adalah Nabi Yusuf. Fa'an ma'adinil Arab anjeun naroskeun teh ngeunaan tokoh-tokoh inohong-inohong. Ma'adin da salah ma'adin teh harta karun, harta simpanan, tokoh inohong. Bala geuning aya film inohong di Bojong. Ah, ieu berarti geus milenial kan? Kolonial ieu nu apal film eta mah. Inohongnya. Tas aluni anu anjeun nanyakeun ka kaula. Oh maksudnya teh tokoh-tokoh Arab ye. Modelnya nah, maka Nabi di dia mere sifat, tidak nembutkeun satu orang per orang tapi karakter. Khiyaruhum nupang hadena. Hum di kalangan orang Arab ya. Fil jahiliyah nyata di masa jahiliyah khiyaruhum fil Islam nupang hadena nalika anjeunna asup. Jadi kalau nanyakeun tokoh-tokoh orang Arab, orang jahiliyah, jadi sahabat Nabi nu terbaik di masa jahiliyah, yang nu terbaik nu punya akhlak yang baik ini, secara nasab, secara keilmuan, secara akhlak, engke anjeunna ge terbaik dina masa Islam. Jadi keur jahiliyah hade, tak kahadean jahiliyah teh diteruskeun nalika anjeunna aya dina dates kabeh jahiliyah goreng wan bidit. Ada orang-orang yang bisa menjaga harga dirina ilmu. Da aya meureun peninggalan sakedik dua kedik mah nya hasil ti para kapungkur gitu kan. Siga di urang we kan teu sakabeh hidup zaman modern teh garoreng teh. Akhlakna teh geuning aya nu mempertahankeun
kebiasaan-kebiasaan dulu, karakter sifat gitu. Ya, siga Sunda kan terkenal dengan lemah lembut, ya. Halus, ramah kan, walaupun aya zaman modern gitu kan. Tapi kan sok aya we gini nya. Mun urang kalemur kan nya. Aya dareh sarese narose kan ya gitu. Disuguhan gitu ya, sok lebet kan sok pami kawengian ikhwan fillah. Aya urang kawengian di kota cantang tuh aya anu ngampihan gitu, asa kahayang bae ngampihan. Ya, cantang tuh nya sok di kota mah misalnya urang kawengian ye di Braga gitu kan. Nya ge loba hotel kudu lumayan. Cantang tuh san cobi urang kalembur. Tes geranya kali-kali mahnya kapungian di hiji kampung. Yakinlah mungkin masih ada. Mungkin masih jadi cenah sep atuh Pak di dia di kawengian masuk kadang di ya, yang disuguhan masih ada. Tapi siga kitu. Jadi jahiliyah tidak semua buruk kaya. Nu masih punya karakter-karakter yang baik. Ya, tabiasana anu kieu mah gampang narima Islamnya teu hese. Siga Abu Bakar. Abu Bakar kan teu pernah mabok, teu pernah judi, bahkan teu pernah nyembah berhala. Tak Abu Bakar mah nalika Rasulullah ngajak teh langsung Utsman bin Affan. Udah. Ya gitu. Tamun uman mah rada hese gitu ya gitu ya. Anak yang gitulah gitu. Jadi setia gitu nya. Jadi militan ke agamana kan. Tapi kalau mun geus paham mah jadi militan anjeunna kan karena Islam. Jadi banyak tokoh-tokoh kapungkur. Jadi orang yang terbaik di zaman jahiliyah teh adalah orang yang terbaik di Islam. Jadi artinya lamun keur jahiliyah soleh, asup Islam teu soleh, jadi goreng. Atau lamun hanya kebaikan teh di zaman jahiliyah teu asup Islam. Hapunten nya keluarga Nabi kan enggak Abu Thalib. Hapunten kalabat Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu kan Masya Allahnya. Ya, bapak Abdul Muthalib itu kan ada Hashimnya. Hashim itu kan artinya ansok nyacag disebut Hashim itu karena semasa hidupnya ya, dia itunya dermawan. Jadi lamun mencit onta ikhwan fillah nu dibagi teh lain jelema. Nah, geus pugu ucing mah nya. Pan ucing mah diurang ditembak kagak we sia maling ku aing tembak des. Tuh mah eta dia membuat makanan dari daging gitu nya. Terus dibawa ke gunung dibagikeun keur nya sato-sato galak oge manuk-manuk eta sih. Jadi keluarga Nabi itu wah dermawan luar biasa. Tapi kan hapunten nya aranjeunna kan tidak masuk Islam ya. Jadi bahasa Abdul Muthalib bahasa Abu Thalib mah nya abdi macana Muhammad arek nuturkeun karuhun abdi we Abdul kan Abu Thalib kan enggak masuk Islam kan. Nalika baca mang la ilaha illallah ku kami dibela poe kiamat lah kalem moal cenah halo cenah abi marek ninga rek nuturkeun agama Abdul bahasa teh agama Abdul Muthalib berarti agama naon ya kis kitu we. Jadi walaupun aranjeunna punya kedermawanan kecerdasan keadilan keadilina memimpin masyarakat gitu nya. Tapi yang terlebet karena Islam tidak disebut orang terbaik. Tadi dia aya syaratna ikhwan fiddin saha jamaah anu mulianya dina Islam teh ida fakuhu lamun maranehanana aranjeuna ngarti paham kana agama. Jadi intina nu terbaik dina Islam mah nu paham ngarti kana berarti ilmu. Ya, ya, tak, ya, semakin orang paham karena agama, nah itu insya Allahnya semakin baik, ya, kualitas kondisi orang sadaya. Tak linu hadis Nabi kan man yuridillahu khairan yufaqih fiddin saja anu Allah dipikahoyong ku Allah kahadean Allah baris mahamkeun kana agama. Tak kudu paham urang kan agama minimal wajib ke urang cara salatnya cara saum cara zakat terakhir kade cara ngabagi
waris teh kudu apal urang teh nya mulai ditinggal cara ngabagi waris bisa aya keluarga anu teu paham terus ninggalkeun warisan sok bagikeun nya eta we nu minimalnya ya nu wajib dipahami ku urang sanetak ya alhamdulillah nya di dieu sim kuring oge nu sanesna toleh masihan pemahaman dina masalah agama da ilmu umum atulah di luar we diajarnanya bahasa Inggris matematik ya ilmu-ilmu nu kitu mah nya tapi pami ilmu agama perlu bimbingannya anu ngajarkeun ka urang sadaya. Eta panginten mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana nya. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.